Paripay, ada. Maharna cepang bias rayo ya si Balte, amin te, dari te. Tahu ku rombang kumulang
warahmatullahi wabarakatuh. Simkuring maksad sejak nyanggakeun jasadna ieu ceptian disungkur sahibas rambut dihandap sahibas dampal sapatu nyanggakeun sabeuleugeunjeur jasadna anu sakitu buktos kaayaanana. Nampi sanes kanten anu parantos tadi ka uninga ka kuping urang sadayana penyerahan ti pihak bakal calon pameget anu sakitu jentrena tadi teh nyaeta nyanggakeun ceptian saurna teh ditampi pisan disuhun dijungjung ti luhur sausap rambut dihandap saupas dampal insyaallah. Insya Allah tina sagala kekurangan sareng kalangkunganana. Naon sabibna aranganan jalmi mah pasti teu aya anu sampurna palawargi sadaya. Waktu sinaran tempat kita sangat kental. Alhamdulillah, wa man yudlilhu fala hadiyalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh arsalahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alal dini kullihi walau karihal muslimin. Yang setianu dari antoro bapak nikahkan bapak ngadirukin hidup dipikahkan tak anak bapak amnam inenya Yusri Hardianti ikun hidup imas kawinan imas 10 terap sarang saperangkat alat sholat dibayar kontak dan pihak ini kan alam ya Yusri Hardianti kepala bahasa kena bobi kena berarti imas kawin saperangkat dibayar kontak. Mentalnya tidak terlalu. Ini kali dia.